Innal hamdalillah alhamdulillahilladzi domina sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana wa amilal a'mala sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh hadan nasa ila siratim mustaqim. Liman salakahu faza bil izzi wan na'imil muqim. Segala puji milik Allah yang menjamin kebahagiaan di dunia dan di akhirat bagi barang siapa yang beriman dan melakukan amal soleh. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah hamba dan utusan Allah yang membimbing manusia ke jalan yang lurus. Barang siapa yang mengikuti jejaknya, niscaya akan mendapatkan kenikmatan yang abadi. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Ilahi Rabbi, karena kita sampai siang hari ini masih diberikan banyak kenikmatan, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik serta hidayah, sehingga kita semua masih bisa berkumpul di sini menghadiri pengajian rutin dari pengajian Al-Bukhari ini, bisa hadir dalam keadaan sehat walafiat. Untuk itu kami mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran semuanya, terutama kepada Ustadz. Terima kasih atas kehadirannya, bapak-bapak, ibu-ibu semua. Semoga kehadirannya bisa kehadiran dan dengan niat yang tulus ikhlas untuk bertolabul ilmi, semoga menjadi amal soleh yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kami mengucapkan terima kasih tidak lupa kepada ibu-ibu atau bapak-bapak para donatur. Semoga apa yang telah diinfakkan sebagian hartanya semua akan menjadi jariah bagi bapak dan keluarga, juga ibu dan keluarga. Juga kepada yang sudah melengkapi segala perlengkapan di sini untuk lancarnya acara ini, juga semoga menjadi sedekah jariah dan menjadikan kebaikan untuk ibu bapak sekeluarga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Untuk acara berikutnya yang kita tunggu-tunggu adalah tauziah dari Ustadz Nurdin Syahbana yang saat ini alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Mari kita simak dengan khusyuk ya apa yang akan disampaikan oleh Pak Ustadz. Semoga akan menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin ya Allah rabbal alamin. Kepada Pak Ustadz kami persilakan. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin hadirat, Sabtu sekarang itu adalah Sabtu terakhir di bulan Zulqa'dah. Sebab Sabtu depan kita sudah masuk Zulhijjah nih. Tanggal 1-nya bakal ada 2 versi tahun ini seperti Muhammadiyah, ya sama dengan Muhammadiyah seperti Idul Fitri. Kita tunggu saja hasil sidang besok. Kalau besok pemerintah mendapat laporan ada yang melihat hilal, berarti tanggal 1-nya jatuh hari Senin. Senin 8, Selasa, Rebo, berarti Rebo nanti Idul Adhanya tanggal 28. Tapi kalau besok tidak ada yang melihat hilal, maka Senin akan digenapkan menjadi 30 hari nanti. Senin jadi masih tanggal 30 Zulqa'dah. Tanggal 1-nya bakal Selasa. Ya, Selasa 8 kan? Rabu, Kamis, maka Kamis tanggal 29 Juni
kita akan lebaran ke kurban. Kita tidak boleh lupa di 10 hari pertama bulan Zulhijjah beramal soleh, di hari-hari itu lebih dicintai Allah. Sekarang kita ngaji dicintai, tapi Rabu depan beda lagi. Rabu depannya Rabu, Sabtu depan beda lagi. Mengapa? Karena berada di 10 hari pertama. Amal solehnya mau berzikir, mau saum, mau sholat, mau apa saja. Ya, mau apa saja. Hanya ada hadis dari tanggal 1 sampai tanggal 10, amal yang paling Allah cintai itu adalah berkurban. Sok mugaduh artos kurban. Ya, untuk bantuan kurban agar bisa lancar melaksanakan kurbannya. Yang kedua, sebelum ke makalah ya, kita bersyukur tahun ini kuota haji sudah relatif normal. Ya, normal. Jadi sudah banyak malah yang secara perhitungan estimasi berangkat tahun 2024 malah 2025 ternyata berangkat tahun ini. Ya, kita doakan semua kaum muslimin yang berhaji tahun ini karena didominasi lansia. Kalau pandemi mah kan didominasi muda ya. Ayeuna mah didominasi lansia. Bisika baru marawat gitu. Ibadah haji. Mudah-mudahan lancar, selamat perjalanannya dan pulang ke kampung halaman masing-masing dapat predikat haji mabrur. Kaum muslimin jamaah haji yang meninggal sebelum manasik haji, mudah-mudahan niat hajinya juga diterima Allah. Kepada ibu bapak yang belum berangkat haji, saya doakan dengan segera berangkat haji. Ternyata ulah amin hungkul setorkeun artosna. Amin amin kesetor-setor mah angkat. Kabupaten Bandung teh berapa tahun ya? Itu kota Madia kabupaten. Kabupaten teh 23 ya. 23 tahun. Kalau ibu usia 70 tahun kayak berarti sama. Sok ayeuna urang ngaos temanya ini saya ngutip dalam Riyadhus Shalihin seratan Imam An-Nawawi. Banyak jalan menuju kebaikan. Wah, saya ianya. Bagi saya ayat-ayat ini, pembahasan ini menggugah rasa dan menjadi obat pelipur lara. Begini, pesan pembahasan ini begini. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau urusan dunia, kesempatan orang tidak akan sama, bakal berbeda. Jangankan dengan orang lain, adik kakak saja rezekinya bakal beda. Beungeut wae moal anu sarua. Si kemar saja ada beda. Sidik jari si kemar kan beda. Huamna bakal beda. Apalagi dengan orang lain. Tidak semua orang punya kesempatan jadi pegawai negeri. Tidak semua orang punya kesempatan jadi polisi, jadi TNI, jadi konsultan, jadi pemborong, beda-beda. Nah, berbeda dengan urusan amal soleh. Beramal soleh mah setiap orang punya peluang yang sama. Pisurgaeun mah sadeanana oge peluangnya sama. Mau kiai, mau santri, mau ustadz, mau jamaah pengajian, peluang masuk surga itu sama. Ibu, bapak tidak boleh punya anggapan yang ustadz, para santri ajengan yang hidupnya di pesantren, di majelis taklim itu lebih peluang besar masuk surga daripada ibu rumah tangga. Oh tidak. Ya. Ibu rumah tangga peluang masuk surganya besar. Pedagang sama, konsultan sama Bu, peluang masuk surga itu sama. Di zaman Nabi aya raja nuku Nabi disebut ieu raja soleh.
Jadi raja wae bisa soleh. Apalagi hanya jadi anggota dewan, apalagi hanya jadi menteri. Jadi raja saja bisa soleh. Peluang soleh itu sama setiap orang. Cing, aya nu terang teh. Saha raja nu ku Nabi disebut soleh. Ari soleh ku Nabi mah pasti pi surgaeun. Aya nu terang sah. Hadiahna radio kompok. Salapan subuh tapi. Siapa? Namanya Ashamah. Gelarnya Najasi. Ketika matinya ku Nabi disolat gaiban kan? Karena dia mati bukan di negeri muslim. Dia meninggal pagi hari, ku Nabi diumumkan di Madinah sonten. Nabi dapat kabar Najasi meninggal bukan kenging WA sanes, tapi di wahyu di Jibril. Muhammad Najasi mau. Nabi pun mengumumkan kepada para sahabat, yuk istaghfiru li ahlikum, kita mintakan ampun saudara kita. Dia seorang rojulun solihun, seorang laki-laki yang soleh. Ku Nabi ge di salat gaiban. Terus ada lagi, dia bukan hafid Quran, bukan ahli hadis, bukan panglima perang, ya. Tapi ku Nabi tos diwartosan anjeun mah pi surgaeun. Budak hideung sana Bilal. Bilal mah kan hideung, Bilal mah reup magrib leungit. Katinggal pun gumujang katinggal we. Cing Bilal ku Nabi diwartosan sendalna wae tos kokotoprakan di surga. Peda hafid Quran, peda wakaf Quran, bangun masjid, bangun pesantren, ahli hadis, sanes tukang adan, ngantara ngantunkeun salat syukrul wudu gitu. Ibu rumah tangga peluang masuk surga ada nggak? Komo ibu rumah tangga mah pi surgaeun ibu mah di bumi. Saya pernah bahas kan bahwa rumah itu surga terbaik ya. Emut kan itu? Nyata henteu. Bu, ibu-ibu masawur Rasulullah, perempuan mana saja yang sholat 5 waktu, hiji ta, saum Ramadan 2 ta, ceteknya 2 eta mah, sholat 5 waktu, saum Ramadan 2 deui naon? Taat kepada suami, keempat menjaga kehormatan diri di saat suami tidak ada. Najan sapopoe ngan sasapu ngepel gegero nyusut leho budak gitu we. Salat 5 waktu, saum Ramadan, nah itu hubungan vertikalnya, horizontalnya taat kepada suami, mah pangdamalkeun cikopi ini kade. Ya. Apa yang ibu lakukan untuk suami selama itu baik, sadeanana ge pi surgaeun. Atak lamun ngadamel cikopi senyum di surga. Ulah anger geus hayang cai kopi teh. Ku aing uyahan sia. Tah ulah kitu ibu karunya diuyahan. Subuh-subuh ju, mah enggak hayang nyanggo goreng, anger subuh-subuh hayang sok goreng. Aing kesikan. Tah ulah kitu senyum. Ya, salat 5 waktunya oke lah. Saum Ramadannya oke, taat kepada suami. Salami sae ya ka suami mah mohon mangga. Dan ibu taat kepada suami bukan untuk suami, untuk ibu. Terus jaga kehormatan diri. Ulah dumeh salakikeun di luar negeri, weaan jeung mantan. Ya. Bu, ti Ramadan kamari Ramadan ti Sawal dugi kadanget ayeuna gugat cerai di pengadilan sadinten 100 pasang. Pemicunya WA-an jeung reunian. Kade ya. Sayang ya. Sok ibu-ibu mah di bumi, ibu sabarlah jadi ahli sholat, jadi ahli saum, taat kepada suami. Wios
gaji 50 juta saminggu gitu asa singkat. Jaga kehormatan diri. Najan teu gaduh nanaon, sok sabar ya melakukan itu. Geletuk maut, ke di akhirat aya nu nyauran. Ibu, silahkan kamu masuk surga melalui pintu surga mana saja yang kamu kehendaki. Itu hadis sahih Bu tentang perempuan. Nu di dieu geus kolot, geus maot mah bakal ngora deui. Moal aya nini di surga. Nu di dieu geringan, di ditu mah sehat teras. Nu di dieu banget narumeuk, di ditu mah glowing. Ya nu di dieu teu gaduh nanaon, wios, asal soleh. Ya. Nu tadi we beda mah ibu-ibu mah. Teu gaduh nanaon, tos maot mah bakal sagala gaduh. Nu teu gaduh emas engke mah reuncem di akhirat mah. You know reuncem? Naon reuncem teh? Reuncemnya. Nah itu jadi kesempatan beramal soleh tiap orang sama. Nah tipayun pun bojo rencana kan seueur nu jadi dosen, doktor. Nah pas ayeuna teh kan gaduh grup di WA nembean pun bojo pada gaduh HP. Ya pas tinggal di rencana, wah geuning rencangan abi teh aya nu jadi dosen. Wah ceramah ka ditu ka dieu. Ari abi mah naonnya kieu sapopoe teh. Sasapu, ngepel, gegerok. You know gegerok? Gegerok teh, gegerok. Rumah wadah hari. Gitu we. Ih, cepet teh iya. Itu sae pisur gaun ceramah ngajar. Iya ke pisur gaun. Ya, dan itu belum tentu lebih besar dari itu. Belum tentu. Ya, tuh batur mah amal solehna ieu, urang ieu, batur ieu aya peluang amal soleh itu tiap orang sama. Banyak jalan menuju kebaikan. Jangan berkecil hati. Ya, lamun urusan dunia moal sami. Moal mungkin sadayana beunghar. Mun kabeh beunghar ke nu dagang sebelah saha? Mun kabeh beunghar nu jadi satpam ke saha? Moal sadayana miskin moal. Ya. Dunia mah kesempatan orang berbeda-beda. Tapi lamun pisurgaeun amal soleh peluangnya sama. Sok tinggal ayat yang pertama dimuat ke Imam Nawawi Al-Baqarah 215. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yas'alunaka madza yunfiqun wal ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakini wa banis sabil wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang apa yang harus mereka nafkahkan. Nah, ya teh sababun nuzulnya, sababun nuzul teh bahasa keren mah kronologis turun ayat ini. Cek orang Garut mah sababul kurunyungnya ayat ini. Sababul kurunyung. Ada orang-orang yang sudah tua tapi beunghar. Ya, geus kolot beunghar. Ari ahli waris mung sakedeung. Ya. Padahal tanah di mana-mana, imah teu hiji, kendaraan seueur mun ayeuna mah. Ya, geus kolot bakal ti maoteun ya. Mun abi maot ieu kawariskeun, wah loba teuing ieu. Ta abi teh hoyong wakaf, hoyong infak, hoyong sedekah. Naon tah nu kedah diinfakkeun teh nu kumaha? Tah ieu teh isyarat oge kanggo urang. Kalau bapak ibu ditakdirkan banyak harta, banyak ya, tanah puluhan kapling, sawah hektaran, imah aya 17. Mobil di mana-mana, ari budak hiji, irit hari.
Budak hiji urang geus kolot komo geus umur 85 geringan tah nu kapikir teh lain nama usaha deui. Aduh abi mempeng hirup nu mananya nu kedah diwakafkeun tanah, mobil mananya nu dibikeun ka pasantren, kitu mikir. Sebab kieu lamun sadeanana kawariskeun harta warisan mah sanes amal soleh. Nah, dah harta warisan mah nu ngabagi sanes nu maot. Hoyong dibagi warisan ku nu maot. Nu geus maot ngabagi warisan. Cing nu ngabagi warisan saha? Nu ngabagi warisan saha? Ahli waris. Allah nu ngabagikeun. Cing ari nu nentukeun ieu ini dapat 2/3, ini dapat setengah, 1/4, 1/3, 1/6, 1/8. Eta ti saha? Ti Allah dina Quran sana. Allah nu ngabagikeun mah, ahli waris mah ngajalankeun amanat eta. Jadi nu ngabagikeun warisan mah Allah, ahli waris ngalaksanakeun amanat. Dan itu bukan amal soleh. Dasana sanes infak nu maot eta mah. Ya, infak mah ketika masih hidup. Ya, eta ge lamun aya ari kitu mah imah ngan hiji-hijina leutik teu boga nanaon, beakeun ulah karunya anak-anak kita. Tah nu gaduh seueur sok ya wakafkeun tah. Naros ka Rasulullah, Rasul mananya nu diinfakkeun. Nah, Nabi Quran turun. Ya. Mereka bertanya kepada Bu Muhammad tentang apa sih naon nu kudu diinfakkeun? Jeung kedah kasaha skala prioritas. Siapa orang yang lebih utama saya beri? Nah, bagus. Tinggal jawabna. Kul, ayo Muhammad jawab. Kul teh jawablah. Ma anfaqtum min khairin. Ini terjemahnya, harta apa saja yang kamu nafkahkan, toselah sakitu. Saya dengan terjemah ini terjemah nutos ayatnya. Kalau menurut saya kurang tepat ini terjemahan ini. Tinggal bahasananya ma anfaqtum min khairin. Ieu lamun terjemah harfiah kieu. Apa yang kamu infakkan dari kebaikan. Ya. Terjemah bebasnya tiasa kieu. Kebaikan apa saja yang kamu infakkan. Maksudna lamun bade diinfakkeun bade harta nu mana we ngan harus yang baik. Sebab lamun harta apa saja yang kamu infakkan kumaha sendal capit anu geus teu kaparake lantaran geus pargat geus sirangan bade diinfakkeun gitu. Tuh baju geus barolong elap namru di gudang eta infakkeun ulah nu kitu nu diinfakkeun teh anu sae bade artos bade barang bade tanah bade naon teh kenging Bapak Ibu gaduh misalkan gaduh sapatu seueur nu diinfakkeun teh tah nu pangbututna nu geus cawal nu loba tulmilaan moal ditarima nu kitu nu sae. Gaduh sawah 10 kapling ya. Mananya nu diwakafkeun tah saya nama sawah nu pinggir jalan. Lamun dibangun masjid teh raoseun. Ieu mah kajeun wakaf yang masjid nu tengah leuweung. Can aya jalan gadinya, can aya galengan-galengan acan. Memang teu nanaon kan maksudna naon atuh diwakaf 10 tumak tengah leuweung. Lamun bade nu infak nu sae. Ibu lamun gaduh tangkal buah payunan bumi, dipanen aja ya 20 mah nu arasa. Hayong masihan kata tangga nu mana nu sae. Ulah ieu mah ulah kata bolong tah. Ieu hasil teu kacik kitu. Cing lamun urang di pasihan nu awon raos teu. Sami batur ge di pasihan nu awon moal raos. Pajun mere barolong. Kan gitu atuh. Jadi boro-boro ku Allah ku jalmi wae dihina. Ya, mun bade masihan nu sae. Ya. Nu sae teh belum tentu yang baru tapi
layak pakai. Lamun tuangan anu pikaresepen komo urang apal tuh tatangga abi mah karesepna teh kesemak di bola beureman, tah ngirim teh kesemak bola beureman. Ulah urang ngirim ka hiji jalmi ngirim tuangan geus apal teu beukieun si eta teh goreng lele dikirim goreng lele tadi diomongeun teh. Jog nelpon naon saya maksudna sana ngirim goreng lele kan bilih kitu adi. Saena mah nu pikaresepeun. Urang apal ieu. Abi gaduh rakatnya resepna teh ketan bakar di Lembang anu sambal teh sambal kacang karesepna tah ngirim teh nu kitu ya pun abi mah eta resepna teh lamun gamis teh anu warna hejo toska anu tiungna teh kudu hejo daun tah nu karitu kirim nu saya bisa ya mah ngirim tuangan asal loba we padahal nu dikirim teh teu beukieun atuh teu katuangkan loba. Gitu. Nah selanjutnya tah sasarannya saha lamun urang seueur harta begitu hoyong yeuh masihan. Nah skala prioritas falil walidaini ibu rama heula memeh nu sanes teh ibu rama heula ulah waka mantan heula ibu rama oge lamun aya keneh dua nana aya keneh tapi ngan tiasa masihan hiji ibu heula. Misalkan ibu bapak di sini gaduh tiket umroh gratis yeuh. Abi anu masihan umroh gratis yeuh. Tapi abi mah tos sering umroh, caroge oge atos aya hiji kasahakeun nya gaduh ibu heula. Mun aya dua jeung bapana ibu heula. Telepon mah abi gaduh tiket umrohnya mama gitu aduh nuhun mama heula mencoba teh mama mah geus sabulan sakali umroh kasih bapak tara kasih bapak ge geus kolot ribu. Nah nembe nu sanes selama ada ibu bapak bapak ibu gaduh kendaraan sagenep-genep ieu hayang mere hiji ka saha mun aya ibu rama tawisan heula ibu rama mah pak abi mobil seueur yeuh hayong gaduh mobil maneh mah mere geus kolot bapana geus ripuh nyupirana oge teu kudulah bapak mah nah nembe kanu sanes ya bapak ibu lamun ameng ka luar negeri misalkan ka Dubai wis bade uih teh kan biasana sok meser oleh-oleh sahanya nu kedah dipasihan ulah salah gaduh ibu rama gaduh ibu heula telepon mah abi nuju di Dubai abi bade meser oleh-oleh mama hoyong naon mama mah hoyong wajib cililin pokoknya nah di Dubai hoyong wajib cililin bu lamun urang gaduh putra ka mana-mana teh emut we ibu luar biasa sok tinggal ke urang bu seorang anak yang hikmat ke ibu biasana rezekina teh hese eureun dan RT hese bagaimana membina anak agar terus hikmat ke ibunya ibu nagi sing soleh budak nagi soleh nah lamun ibu henteu bapak lamun ibu bapak henteu tah nembe akrobin ya ulah wakabatur sebab aya nu kieu bu toh-tohan bro-broan kabatur mere ari inung sorangan henteu babaturan mah di jajanan di traktir di restoran kadangu ku ibu ramana budak teh jajan di restoran traktir batur inung mah tara pernah diajak ke restoran seredet kana hadana sampai ku ibu gaduh putra putri sering jajan kuliner jeung babaturanna naraktir ibu tara diajak jadi hate kan ibu ramah mah abi bade kaponyo ayo mah ngiri geus saya mamah mah di ibu minta lamun tos bahasana kitu mah doakan dunya ke mamah hayong naon ku abi dibekalan perhatos lamun ibu bapak alim atanapi teu aya nembe akrobin teh karib kerabat ta eta teh aya 3 level 1 saudara sedarah mahram
saudara mahram, contohnya adik, kakak, keponakan, mang, bibi, kan itu saudara mahram. Mahram teh nu haram nikah. Aya deui level katiluna berikutnya saudara tapi bukan mahram. Saha? Ipar mah teu saudara. Sepupu, cek urang mah kapi adi, kapi lanceuk. Ya, itu kan sepupu mah kan bukan mahram. Sepupu mah kenging nikah. Contoh, ibu gaduh putra pameget, tos bujang. Rai ibu gaduh putra istri, geus bogoh kenging ditikahkan nikah. Atuh abi jeung abi jadi bebesanan nya kitu. Asa maknya, teu asa maknya. Ngan saranti abi ulah ngahajakeun. Tapi lamun kajadian alami bogoheun hoyong nikah. Komo nu tos nikah gaduh putra. Keke kumanya. Oh, pameget jeung pameget. Abi misalkan gaduh rai pameget. Abi gaduh putra pameget, rai gaduh putra istri. Eta teh kenging. Kenging. Sepupu sama. Mau sepupu pameget jeung pameget, istri jeung istri jeung pameget. Sepupu mah saudara nu sanes mahram. Eta mah ada aya dina Quran. Diharamkan kamu menikah ke sini, dihalalkan selain itu. Tas selain itu teh termasuk sepupu. Ngan saranti abi ulah ngahajakeun ari caket teuing teh sok aya masalah dina medis gitu. Sok cacat. Ya. Jika di daerah aya di daerah abi eta mah lemur eta mah nikah teh tong kasasa salemur we. Kaitana warisan tanah. Ya lamun nikah jeung batur ke warisan teh sana ka batur geus we ieu nikah orang dinya. Batak seueur nu caracat ieu. Seueur. Nu autis anu nu pincet ya rupa-rupa. Begitulah akibatnya. Jadi nu kahiji akrobin teh saudara mahram, saudara bukan mahram, aya deui saudara musoharoh. Musoharoh mah saudara karena pernikahan. Jika adik ipar, kakak ipar, adik ipar teh cek orang Sunda mah adi beteung. Nya. Menantu itu saudara kaitan pernikahan. Mertua, besan, tah itu levelna level 4. Level kahiji ibu bapak, nu kadua rai raka, saudara mahram, paman bibi alo, terus saudara goyah mahram, keempat mah saudara yang kaitan dengan pernikahan. Nah, kieu hadirin hadirat rahimakumullah. Lamun urang seueur artosna, seueur rezekina, tiasa ngabagi sadayana, bagi sadayana. Abi mah beunghar da, ibu rama, mertua, adik ipar kabeh diumrohkeun. Wah, luar biasa. Lamun teu tiasa ngan sakedik ieu tiasa masihan, tiasa ngumrohkeun, tadi prioritasna ibu bapak heula. Teu aya nembe akrobin saudara mahram. Ibu gaduh sepupu 2, gaduh rai raka 2, gaduh tiket umroh 2, hoyong disodakohkeun rai raka heula, sepupu heula. Rai raka heula. Rai raka heula, ade ipar heula. Rai raka heula. Keponakan heula, sepupu heula. Sepupu keponakan. Keponakan sepupu. Keponakan mah saudara mahram. Ibu gaduh handphone, hoyong nyodakohkeun, sepupu ibu hoyongeun, si alo ge hoyongeun ka sahatnya, alo heula. Kucing lamun alona tukang handphone, ieu. Aduh, ibu mertua hoyongeun ya umroh, tapi abi lanceuk abi ge hoyong umroh, ibu mertua raka heula.
Raka mah mahram, tapi kenyataan begitu sok mertua. Tapi hari itu mah kayaknya diumrohkeun ngan imah ada bae kolot kayak diumrohkeun tahun payunnya ieu mertua heula tah kitu mah mangga. Tapi lamun abdi teu tiasa jatahna mung ayeuna hungkul rai heula kumaha lamun mertua heula henteu dosa mah ngan eta teh kirang beradab ya. Kadebu rai raka mah mahram saudara ahli waris, mitoha mah lain ahli waris. Sok bapak kaya raya, bro-broan kami toha bapak bro-broan, di imahan, di sawahan. Geletuk maut, dah mau balik ke bapak, balik ke budak. Ya, hartana kan bakal kembali ke anaknya. Tapi lamun bapak ibu punya kakak, punya saudara, geus kolot, bunghar, ngan temoga budak nih, tadi deketan. Bapak ibu punya kakak atau adik ya kaya raya tidak punya turunan deketan disimawati heula ahli waris. Sebab lamun teu caket engke hak warisna urang teh malas ngurusna teh pusieun era. Sok ibu punya kakak kaya raya tapi teu caket teu gaduh putra mau cok uruskeun waris tapi omongan ari keur hirup cenah tara dukut ari maot ka dieu beda cenah hayang waris kan moal rawas urang. Beda lamun urang caket. Kita dekat dengan kakak kita yang kaya raya tidak punya anak dekat dan mereka harus tahu di saat kakak kita meninggal kita ini ahli waris yang pasti besar tuh waris sama dengan anak. Kalau tidak punya anak, kalau punya anak mah ya bakal ke anak. Nah, sesudah akrobin nembe yatama, orang yatim. Tuh, yatim di sini disebutna katilu. Lamun ku urutan tadi orang tua, karib kerabat saudara-saudara mahram, goer mahram, musoharoh yatama kalima. Bu, ibu gaduh naon lah. Ya gaduh rezeki rada ageung, hoyong nyakolakeun ya. Abi hoyong nyakolakeun hiji budak. Ya. Saha nu nah orang yatim ayah kan yatimah yang ditinggalkan mati ayahnya dia masih kecil ditinggal mati bukan dicerai ya bukan kan ayah nu cerai tapi di urang mah aya nu boga bapak tapi nasibna leuwih ti yatim aya bapana tapi eta budak leuwih ti yatim teu ngurus eta bapak nu kitu teh borokokok gitu. Tah mah ditinggal mati ayahnya dia masih kecil tapi ibu gaduh keponakan memang ayah bapana ngan miskin bapana teh ya jang dahar oge aduh begitu tah urang hoyong nyakolakeun yatim heula batur keponakan dulu keponakan heula tapi itu yatim tah saur Allah pak wal akrobin heula kecuali lamun seueur abi mah nu yatim disakolakeun alo disakolakeun sae tapi lamun jatahna mung hiji alo heula alo heula terus nembe orang miskin setelah itu ibnu sabil teh orang yang di dieu mah diterjemah orang yang dalam perjalanan padahal sanes tapi orang yang kehabisan bekal di perjalanan. Kehabisan bekal teh karena memang bekalnya sedikit habis bekalnya banyak ngan dirampok di jalan nya saya teh ngan di urang di Bandung sok aya oknum ibnu sabil ka masjid-masjid biasana abi sana seepun ongkos bade ka Ciamis bade ka Sukabumi nyungkeun lah kanggo uwi sok aing kumaha lamun di pasihan mangga kumaha lamun teu naon sebab kantos bu aya nu kitu pasihan 50.000 dituturkeun si jalmi tuturkeun peke aya komunitasna ani menang sabarat itu wah urang mah diberi 200 urangan 5.000 euy komunitas abi kantos bu aya Nini mau budak tak uing ngawas kabi teh nyungkeun ongkos tah abi seepun bade ka Ciparai
Kasihan itu payun tos lami 10.000 5.000. Uih ngawas deui ti dinya keneh. Abi kekirangan ongkosan. Cing ibu nu ti payun teh ya. Hehe, ngaleos deui. Kan gitu mah sanes Ibnu Sabil. Ibnu Sabil mah benar-benar yang dia dalam perjalanan benar-benar dia tidak kehabisan bekal. Tetapi ngertaskeun. Nah, kadituna wa mataf'alu min khairin. Apapun kebaikan yang kamu lakukan, maka Allah Maha tahu. Apapun di sini, baik kebaikan berupa harta, berupa barang, berupa uang, tenaga, apa saja. Selama itu perbuatan baik, Allah Maha udingan. Apa saja. Kayak dicontohan ini lebih luas di bawah. Sok, ayeuna ayat muka 2, kaitan dengan jamaah haji. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Musim haji teh beberapa bulan yang dimaklumi. Cing, bulan haji ngawitan ti iraha. Bulan haji ngawitan ti iraha. Sawal, Hapit, Rayagung. Nu bade haji ya angkatna ngawitana Sawal. Teu kenging ti Ramadan keneh komo ti Saban keneh. Tah ngawitana Sawal umroh heula, tapi ngantosan Zulhijjah haji. Katanya nu dimaksud bulan haji teh eta. Siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji, tadi kanggo jamaah haji, kade entong ropas, teu kenging fasik, tidak kenging jidal. Jidal teh pasea. Ya. Naon ropas? Wiosnya teu aya patali jimbab, tapi di saya sampaikan sami. Urang lamun Ramadan kan teu kenging ropas. Ropas teh porno jorok. Baik ku cariosan, ku sikap. Nah, apa ropas yang biasa dilakukan jamaah haji? Nah, Bu, kan istri teh kenging dicadar. Tapi lamun nuju haji nu dicadar kedah dibuka. Teteh sok pikabitaeun. Kan haji mah da seluruh dunia. Pasti buka cadarna. Gelis gitu. Hayo marukan teropas gitu. Eta Bu sok ngagoda ningali wajah-wajah teh sok hoyong neuteup, juk pikiran we ka mana-mana. Tah nu kadua di Mekah Bu nuju haji jamaah haji teh sok seueur nu nawisan obat kuat. Sok aya haji tak obat kuat. Ya, tapi biasanya orang Thailand tuh incalan nanti. Orang mana? Sanes orang Indonesia, sanes orang Mekah di sana, orang mana? Yang sasaran nanti jamaah haji Indonesia duka tuh. Maknya ker haji gerak neangan obat kuat nah teropas gitu. Cing ari suami istri tos haji kenging berhubungan. Kenging asal tos beres we haji, jangan sedang proses haji. Ya. Ngantah nuju proses haji bade berhubungan teh entong diobrol-obrol. Teh sok seueur nu ngarobrol. Ka abi mah beres haji rek nyewa kamar barokah. Geus sono oi nah jadi obrol-obrol. Teh sok teu sadar. Itu ropas ngaropas lah. Komo kadang ku bujangan da isi teh. Silent we nu kitu mah atuh silent. Jempe we. Awal sebelum sesudah haji boleh dan ulah dicarios-carios. Teteh sok diobrol-obrol. Tidak boleh pasik, tidak boleh bertengkar. Mau bertengkar dengan pembimbing, aya nu jeung ketua regu, aya nu suami istri, wah bu urusan teh bisa urusan tawaf, urusan jajan, urusan katingaleun. Tong teh keing pasea. Nah, kaitan sareng babna mah ieu. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhullah. Kebaikan apa saja yang kamu kerjakan hai jamaah haji, Allah pasti mengetahuinya. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Mengapa ayat ini ku Allah disalakeun dina rangkaian manasik haji? Padahal orang melakukan kebaikan sedang tidak proses haji saja Allah tahu. Boro-boro di masjid
Aya petani ka sawah rek ngontrol sawah tingali aya galengan batur urung cairna teh ngagolontor we keluar panangin keur dipelakan laut. Walah ieu bedah ieu laut bisa kalaluar. Popok we kuletak ngarah cairna teu kaluar. Itu kebaikan bukan? Kebaikan. Allah tahu. Ibu jalan-jalan ke kebun batur tingali aya anak hayam ciak. Wah, ieu anak teh ka mana indungna? Oh, itu geuningan tuh ngabring. Sana ku ibu teh hijikeun deui we jeung mulai kasayan cenah. Kasayan. Allah kira-kira apal eta? Apal. Nah, dina haji ku Allah disalapkeun. Nah, maksudna jamaah haji najan keur haji lakukanlah banyak kebaikan. Mengapa? Pasti ada nilai plus. Hanya biasanya jamaah haji nuju haji sok apatis, dapedah teu wawuh teh kan di negeri asing atau tempat asing apatis, padahal banyak lakukan kebaikan. Apa sih kebaikan yang dilakukan jamaah haji? Contoh Bu, abi lamun dina acara syukuran haji nu angkat haji, abi mah sok nyarankeun Bapak Ibu bade angkat ibadah haji nyanak seueur artos receh sareal seueur kamu naon pokoknya mah nyanak sing seueur naon ditulis seueur orang-orang Afrika sodako pangemis seueur diberi pasihan sareal mun aya receh pasihan. Terus lamun tos salat subuh di Masjidil Haram sok singar alamannya nikmat ini. Tos salat subuh di Masjidil Haram teh biasana tara langsung uwi sok milarian hayong ngaganyel we. Biasana eta tah aya di Bindaun mah susu onta jeung roti. Pangosa teh sareal atanapi 2 real. Tah sok aya rencangan haji hayong jajan teu nyanak artos bius abi teu pira 2 real ieu jajan ente kebaikan ayo lakukan. Ulah tuh guru ngajaran batur lah itu ge loba duit nya loba duit ngan tinggalin teu kacana jajanan ya. Terus lamun ka haram aya urang sok salami di dieu teh sok hayang maka cai jam-jam kan kanggo ka maktab nya cai jam-jam nyanak rada seueur bagi-bagi tadi abi nyanak cai jam-jam itu kebaikan. Lamun ningali ada seseorang nuju ngadorong roda ibuna teu tiasa mapa katingali capek bantuan abi nyariin ka pameget sekali ewan ieu mah ibu abi wios abi gedah hoyong didamel ka saya boleh bukan boleh dianjurkan ku Quran. Kalau kebaikan dianjurkan ku Quran biasanya istimewa kebaikan itu. Terus lamun di maktab ya di tempat nginap kan ari nu reguler mah sakamar teh 4, 5 dugi kagenepan jamana hiji. Nah kadang-kadang kan kajaman teh aya nu apik bebersih aya nu teu apik disenal kotor teh dibanjuran sabios urang namun kajaman ya bersihan bau bios banjuran we ke kajaman kotor bios banjuran kedah kieu sana make senal hareuk yuk kotor barau itu saha tah kedah kitu jamaah haji mah lakukan saja kebaikan tah diurangi sami tegampil ya di bumi ibu urang ngabiasakeun kamu rangkali urang kajaman lamun kotor bersihan teu kedah sana kotor ieu teu kedah bersihan ya. Itu kudu disapuan tong seueur carios banyaklah berbuat baik tuh kadituna sok jamaah haji watazawadu berbekalah bekal. Tapi sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Bekal di dieu teh artos, anggean, tuangan. Entong lengoh entong. Dan bekal tidak hanya untuk proses haji saja, untuk yang sifatnya teknis oge dibekal. Tah teh anu sok ieu mah naon pukat paket. Nah, penting Bu. Nyana jarum karung. Perjalanan abi nuju haji mah Bu nyanak jarum karung. Kanggo naon jarum karung? Kanggo ngaput karung. Maket teh raos di karungan. Riki ku karungan, tajahit ku karung. Rapi.
Ya. Abi tipayun sakloter nu nyanak jarum mung abi eta sakloter nguriling jarum abi diambil. Abi nu boga nama teu make leungit. Kamana nginjem jarum? Kamana leungit. Akhirnya abi milarian deui. Abi mah tipayun make kitab. Beser kitab, paket karungan ajaib jadi rapi. Begitu. Nah, ngamun saur Allah sebaik-baik bekal mah takwa. Naon takwa teh? Mekal apik dalam pelaksanaan manasik hajinya. Mekal anu sifatna teknis kirang gampil namalna. Aduh kirang mekal tiung teh nya kurang kudu nambah 2 deui wios di ditu ge seueur icalan tiung. Malah kaos kaki abingan 2 nya kurang loba tukang kaos kaki. Halah poho abi teh rek mekal oyong aya tukang oyong di ditu. Poho jengkol teu kabawa aya tukang jengkol. Teu kudu mekal kecap, mekal minyak seueur minyak kecap. Mie wae mie instan aya. Ngan rasana beda bungkul. Samarana benten ieu. Tah sebaik-baik bekal mah takwa teh mekal ilmu manasik haji, lalu praktekkan sebaik-baiknya manasik haji. Yang harus dilakukan jangan sampai ditinggalkan, yang harusnya ditinggalkan jangan sampai dilakukan. Tah eta sebaik-baiknya. Naon artina artos mekal seueur acuk seueur komplit ari tawaf poho deui itu. Di mana tawaf teh? Tawaf ngan 6 kali sa'i. Melempar jumroh nganti lu ribu lebaran. Justru nu penting mah manasik. Sok sing ngaralaman, ya. Putra ibu anu nembe nikah aya artos setengah ayeuna. Lami artosan. Kecuali lamun urang rezekina rezeki sultan. Tiasa daftar ayeuna tahun payu. Ngan 400 juta. Tapi Bu Ari ajaib banyak. Abi rencangan daftar haji plus ngantosan teh 5 dugi ka 7 tahun. Mung 1 tahun angkat ayeuna jeung istri. Ya, teu mustahil ke mah nambihan deui. Ya, nambihan deui. Nah, salajengna lebet ka ayat nu katilu. Fama ya'mal misqala daratin khairan yarah. Nah, kepentingan ayat ini dimuat ya. Ieu teh kanggo anu rezekina tanagina arali. Sabios, sekecil apapun kebaikan yang kamu lakukan pasti bakal dibales. Ya. Urang ulah iri, waduh, batur mah bisa wakaf tanah yang masjid, ngabangun pesantren, abi mah ngan bisa ngenceleng 2000, keun ae ngenceleng 2000. Halah batur mah nya ka ustad tinggali bisa mere abi mah tara ngan osok masih hantuangan sakedik sawios. Batur mah sawios urang we nu tiasa. Batur mah infak teh 1 juta, 10 juta, 200 juta. Abi mah ngenceleng 5.000 ge ngadeg-deg. Ibu jangan lupa Bu. Ya. Orang yang infaknya lebih besar belum tentu pahalanya paling besar. Contohnya, ayat hadis sahih mungkin. Allah menilai infak seseorang bukan hanya menilai berapa yang diinfakkan, tapi Allah juga menilai sabaraha duit nu disakuan kene. Ketika orang memberikan hartanya, Allah tidak hanya menilai berapa yang diberikan, tapi Allah juga menilai sabaraha duit tabunganna apa. Saur Nabi ieu urang ngangge bahasa rupiahnya. Nu infak 10.000 bisa leuwih gede batan infak anu 1 juta. Dugi ka sahabat nyarios kieu, Rasul nah tiasa kitu. Cing, ari 1 juta sabaraha kali lipat 10.000? 100 kali lipat kan 100 kali lipat. Tapi bisa lebih gede nubatan 10.000. Ya. Nah, saur Nabi nya ieu 1 juta infakna, tapi duitna boga 1 miliar dina tabungan.
Cing 1 juta tinu 1 miliar sabaraha persen? 1 juta tinu 1 miliar sabaraha persen? 0,1. Ya. Nya begitulah ngaran teh. Teu sapersen-persen aja. 1% mah atuh 10 juta teh 1%. Ieu mah 1 juta tina 1 miliar. 0,1. Nya sope tinggal kena kalkulator. Iya betul, ngan 10.000, tapi tukang beca, supir Grab, ya, budak nage 8, hamil nuka 8 pamajikan ini, tabungan nage ngan 100.000, diinpakeun 10.000, cing 10.000 tina 100.000 sabaraha persen? 10%. Taku Allah mah bukan hanya dinilai berapa yang dikeluarkan, tapi sabaraha nu disakuan. Jangan abi mah jadi obat pelipur lara. Jadi ketika ibu ngenceleng 2.000, 5.000, 10.000, can tangtos pangangitna. Si itu mah bisa 100.000 nya meujeun atuh da budak sultan. Ari abi naon? Abi mah budak tukang kilau misalnya. Tuh, mata hadis berikutnya sahur Nabi, jangan kamu menyepelekan kebaikan sekecil apapun. Latah kirona minal ma'rufi syai'an. Jangan kamu remehkan kebaikan walaupun sekecil apapun. Contoh tinggal, walaupun hanya memberi tali, walaupun hanya memberi tali sendal, walaupun hanya mengisi dari embermu kepada yang butuh air, walaupun menyingkirkan sesuatu dari jalan yang dapat mengganggu, ya, apa itu lobang, ada paku, duri, beling, termasuk ranting-ranting yang menjuntai ke jalan ngaganggu, halingkeun. Kebaikan. Malah ieu aya bab khusus tuh. Dina Sahih Musliman aya bab khusus faidah dari menyingkirkan gangguan di jalan. Faidahna 3. Pertama, kiparat dosa. Nu kadua, Allah berterima kasih. Ya, jadi sahur Rasulullah, ketika orang menghilangkan gangguan di jalan, Allah teh dugi ka kieu, nuhunnya nuhun. Nu katilu, Allah akan masukkan kamu ke dalam surga. Sampai Nabi menceritakan aya jalmi lebet ka surga ku amal naonnya? Teu wakaf tanah, teu wakaf, ternyata jalmi ieu teh pernah menghilangkan gangguan di jalan. Nah sih sampai surga pahalana cobi mikir Bu. Nya nu dihalingkeun nama paku, nya nu dihalingkeun nama ranting. Hanya berapa sih tenaga yang dikeluarkan? Tapi akibat perbuatan itu, cing berapa ratus orang, berapa ribu orang yang berjalan di jalan itu ngarasa aman. Nu asal mah tegenah tak aya ranting kadinya naik mobil tegenah ka Badug bae cacat bae, naik motor sok ka peureupeunang lempang kitu sok ka Badug. Nah saprak ditutuhan dihalingkeun nu mapah raoseun nu naik mobil panangin anu ngaliwat kadinya teh aya dokter, aya ustad, aya kiai ajengan, norek berobat, norek ngobatan, norek ka rumah sakit. Tah nu ngahalingkeun gangguan di jalan, dia akan dapat kebaikan dari setiap orang yang lewat. Gila tidak? Pahalanya. Aya logam, unggal nu ngaliwat eta teu ngeunaheun ka logam eta. Urang gaduh semen sasak meuli we keusikeun saeutik mah adukeun corkeun kadinya. Jadi raoseun setiap orang yang lewat di sana, ya, kita dapat kebaikan dari setiap orang yang lewat. Jangan disepelekan menghilangkan gangguan di jalan. Terus walaupun kamu bertemu dengan saudaramu dengan wajah berseri, ya aya bab khusus. Bu percaya teh aya jalmi ku senyum wae someah jadi manajer perusahaan. Ieu kisah teh aya bos direktur seorang owner perusahaan besar. Tiap keluar ti bumi sok tepang jeung hiji pemuda anu gumujeng wae naros deh. Pak angkat, muhun kasep balenya. Ya, pas angkat gitu naros, Pak angkat, mudah-mudahan selamat. Saking ku seringna
Di saat si owner ini perlu karyawan, abi butuh karyawan ya, perlu tilu deui. Da juk emut pemuda eta. Pas kangit, terus beres kuliah atos, nah teu didamel teu gaduh, terus lah didamel di perusahaan bapak ya seiring waktu jadi manajer tina seuri kan. Sok lamun ibu owner sebuah perusahaan, tiap ngaliwat aya hiji pemuda baeud. Boro-boro aja baeud we hasil meungeuna. Terus ibu teh perlu karyawan, ingat moal kanu baeud. Tapi kudu seuri mah komo seuri kasep can kawin, ibu gaduh gadis ada juga hayang ngawinkeun. Jangan anggap remeh. Terus walaupun jika kamu bertemu saudaramu lalu kamu mengucapkan salam, wah panjang ini. Teruskeun. Walaupun kamu hanya lemah lembut kepada binatang liar di muka bumi. Contoh, torojo aya uci katingali begat karunya. Gaduh pinang, cana balaber ngona ngarahgeuna. Pinang yang ibu berikan kepada kucing itu amal soleh nuku Allah bakal digentosan. Percatat teh Bu, si kucing teh bakal nganuhunkeun yang kita tidak pernah tahu kumaha nganuhunkeun. Dan tidak mustahil dia berdoa kepada Allah untuk kebaikan ibu. Nuhun. Ieu jelema ieu we marhatikeun nu lain mah eueuh. Mudah-mudahan cek kucing teh eta jelema teh sing beunghar sing maju teu mustahil. Ulah torojo ucing mere dahar ngaron di talapung. Wow! Cek ucing teh naon juk najong wae. Lamun ibu tos ngagoreng mujair 5 ya, ngagoreng mujair 5. Yang si bapak ieu hayang mujair ngan poho kecap jeung cengekna ka warung heula. Meuli cengek jeung kecap. Pas balik deui nah jadi ngan 3. Pak geus dahar encan, nah ieu jair 3 teuing atuh. Kadang rawuk. Wah, ku ucing. Sawieu tong ditalapung omat ucing. Tah jair nu kahakan ku ucing teh, sedekah ibu kepada kucing itu ku Allah bakal digentosan ku langsung. Ka saya. Begitu juga yang tidak sengaja urang gaduh tangkal jambu. Asak ya enjing di alana pas enjing geus ku kalong teu kudu dicarekan kalong itu tos rezeki kalong nu kahakan ku kalong ku Allah digentosan. Teras jika ada seorang mencela kamu karena dia tahu keburukanmu dan kamu tahu keburukannya omatnya, saur Nabi anjeun mah ulah jangan ikut mencela supaya pahala menjadi milik kamu dan dosa akan dilimpahkan kepada yang mencela. Eta oge ka saya. Jadi orang nahan rek milu ngahina itu ngahina orang rek ngahina di teu cios abi mah moal eta ge ka saya. Dan yang terakhirnya, apa yang telinga kamu suka mendengarnya? Ya, telinga kita suka mendengarnya, ayo omongkan. Kalau telinga kita tidak suka mendengar sesuatu, jangan diomongkan lagi. Contoh ya Kak Nin. Para Nin. Lamun kasumpingan icu aya nini kolot ya. Kasumpingan icuna cek Nin teh cucu Nin si kasep sing solehnya hidup, sing gede milik, sing gede rezeki, sing pinter, rawas teh. Kadangu seorang Nin kacucuna nyarios gitu, rawas teh. Lamun rawas, ucapkan lagi orang itu. Eta teh ka saya. Kumaha lamun akina torojol teh, naon sia maneh ka dieu? Riweuh aya sia teh ka ditu rawas kadanguna mah teu rawas ulah kade aki ka ijo gitu. Seorang anak pasikeun hasil ulangan ka bapana, Pak ulangan abi butuh sawiya soleh we da ieu mah nilai ulangan sok sing soleh ngapalkeun we nya sok teu naon sok ngapalkeun rawas ngadangu gitu rawas sok ucapkan lagi ayah ke anaknya di saat begitu. Hari inung nama dah siapa balago waduh mana mah
Jadi we kitu mau lulus moal raos ngadamun gitu dan ulah dicai ucapkeun kade cepil urang teh tos gaduh filter apa yang suka di telinga sok carioskeun yang tidak suka entong carioskeun eta teh ka saya ibu lamun rek nyaraos ka suami keur ambek raoseun teh sigana mah teh raoseun ulah janten tanu ieu mah raoseun sok carios eta ge tos amal soleh. Terakhir Abu Dar naros ka Rasulullah, Rasul amal apa sih yang utama? Saur Nabi, ya iman dan jihad kepada Allah. Iman kepada Allah, jihad fisabilillah. Naros deui Rasulullah memerdekakan budak mana yang utama? Kata Nabi, nu mahal hargana dan sangat dicintai majikannya. Lamun kurban mah, bapak kapeser nu 20 juta sapi kapeser. Nu 50 juta ge kapeser da abi mah duit puluhan miliar. Nu 50 juta. Ari duit puluhan miliar, ari kurban doma nu leutik pegang. Panitia ge bingung itu nu dipencit teh do mana ieu dunungan. Lamun urang tiasa wakaf tanah sisi jalan anu representatif, nah nih kudu dijerogan. Tah sisi jalan mahal kabeli dalam duit sisi jalan ngarah raos masih sisi jalan mah kamu parkir aya begitu. Toh Abu Dar naros deui Rasul kalau saya tidak bisa berbuat itu bagaimana? Bantu orang yang bekerja kata Nabi atau sibukkan dirimu agar tidak sia-sia. Terus orang ringkes karena contoh kurban ya. Sebentar lagi kita akan berkurban. Nu gaduh artos tengah ganggu ekonomi ibu, ayo berkurban. Ya. Nu teu gaduh teu kedah maksakeun. Nu pas-pasan aya ieu lamun diangge kurban kan budak mau bisa asup sakola. Ari asup sakola teu bisa kurang tos sakola we. Mudah-mudahan tahun payu. Nu gaduh kurban. Nu teu gaduh bantu orang yang berkurban agar lancar kurbannya. Kumaha carana? Jadi panitia kurban. Mun bapak-bapak mah sanggup mencit, pangbantuankeun mencit. Pencitan. Ya. Teu tiasa mencit, nyisit. Teu bisa keneh wae ngarecah tulang. Teu bisa kudu gede tanaga, mantuan ngeuretan daging. Bau ngeuretan daging. Mersihan kadut atuh komo eta mah bau. Nimbangan atuh nimbangan. Burem ngabagikeun atuh capek kumaha lamun narima mah sanggup. Jadilah penerima yang baik atuh. Saran teh abi mah lamun teu tiasa kurban jadi panitia atau jadi relawan. Terlibat dalam kebaikan kurban terlibat. Ibu teu kurban, ibu teu jadi panitia kurban, tapi di bumi gaduh engkol 2 hulu jeung wortel siksikan. Siksikan jamal bala-bala. Oh, kadu panitia kurban. Ya opieun. Kasayan eta pemberian orang terkurban bisa sodakoh yang anu kurban ya paling tidak jadi penerima yang baik kurban teu jadi panitia teu jadi relawan teu nyiksikan eta teu tapi pas dibagi lagi alhamdulillah hatur nuhunnya abi kaparhatoskeun jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan nu kurban ditampi panitia kurban nu ngabantos sinjanten amal soleh tos ka saya. Ulah kurban teu jadi panitia teu jadi relawan teu dibere jamedut. Non sabaraha ieu mah? Tiba bae aku panitia we daging teh. Geus sugudon deui wae. Nu kitu mah buru-buru maot. Eureun hirup di budak. Cing atuh sing aya sabulueun. Sur Imam Nawawi ya banyak jalan menuju kebaikan. Kurang tetiasa kieu sok terlibat. Lamun menuju pembangunan masjid naon we terlibat apa saja. Tos sakitu nu tiasa kapihatur teu nampi pertarosan. Aduh tos lunglang ieu teh ngaos ka 3 anu ngagoler. Jadi ke magrib sakitu we nya Bapak Ibu nu tiasa kapihatur wilujeng beraktivitas mugia aktivitas urang dikaridong ku Allah Subhanahu wa taala. Aku lo qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Demikian Bapak Ibu tausiah yang telah disampaikan oleh Bapak Ustadz Nurdin Sabana. Semoga akan kita bisa menambah ilmu bagi kita semua, dan semoga kita sebagai judul di sini banyak jalan untuk kebaikan. Semoga kita semua bisa menjadi orang-orang yang senang untuk berbuat kebaikan. Amin ya Allah ya Rabbi. Hatur nuhun Ustadz karena sagala yang terus disampaikan. Mugi sing jantan amal soleh kanggo Ustadz oge dipaparing kesehatan sareng salamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian ibu-ibu, bapak-bapak, pengajian hari ini dengan berakhirnya ceramah atau tausiah dari Ustadz, maka berakhirlah pula pengajian kita untuk hari ini. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga ibu-ibu bisa diberikan kelancaran, keselamatan untuk kembali ke rumah ini masing-masing. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih. Aku qouli hadza astaghfirullah wa lakum walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.